bakal pasihan kahirupan anu nikmat anu sae hirup nanti. Hirup anu sae teh nyata hirup anu barokah. Hirup anu sae teh di mana hirup cakep ka Gusti Allah. Hirup anu sae teh sanes hirup anu dina tumpukan harta, sanes luhurna jabatan. Tapi hirup anu sae teh di mana urang hirupna cakep ka Gusti Allah, sabab jami anu hirupna cakep ka Gusti Allah, ku Allah bakal dibere kasenangan lahir jeung batin. Bener. Jami bagja teu pandang bulu, boga duit bisa senang, teu boga duit oge tiasa senang. Allah mah gampangin mere kasenangan kajami nu teu boga duit. Allah wenang mere kasusah kajami anu bruk di juru brok di pantok ngalayah di imah bapak hartana. Jangan itu jami teh bisa disenangkeun ku Gusti Allah sok sanajan dina hayan miskin. Ibu cekap ku tuang sareng tempe, sareng tahu, sareng jengkol, sareng naon eta teh kangkung dicana ka mana kan ka sawah, tuang di sawah bari sasarengan sareng janten saroge pan cekap sakitu angkat ka pasir kasenangan urang mah cukup ku sakitu sabaraha modalna teu ageng-ageng teuing 500.000 moal jutaan. Saroge ibu cekap meser jisamsu atau jarum coklat 2 batang, teras meser cai kopi 3.000, si kopi hidung teh giniannya, teras angkat nangkring di tongkrongan ngobrol jeung rencanganana bisa seri ku 7.000 eta teh. Gitu. Tapi seueur wargi urang anu bruk di juru brok di pantok hartana ngalayah di imah babah teh, tapi loba nu teu senang hirupna. Loba nu ngalamun, loba nu stres jalmi teh. Allah mah gampangeun mere kasenangan ka jalmi anu fakir. Allah teu heseun jalmi nu seueur hartana tong dicabut hartana, antepkeun maneh boga harta tapi kasenanganna ku Allah dicabut gampang Allah. Allah mah